Duh, kumaha ieu nya? Kopi teu boga, duit teu boga. Komo cewek mah. Apa yang ka budak be kitu nya? Sugan be mangke kebul. Wih, wih budak keraonya tadi dinya. Apa aku yang tanyakeun be kitu nya? Sugan be aya kebul. Weh, Cop, tumbenan amat cek Udin ka dieu. Oh iya sih, biasa lagi di mah bae ngerem. Oh, biasa ge kos pampir sieun ka mata poe. Oh sia dak, kitu amat ka aing. Sambut-sambut ke aing ku kopi-kopi mah. Slow, slow, slow. Iya, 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 mali yuk, mali. Mana di aing duit lah? Dong, nyanan aing. Jero asa cup. Sia mali ya. Dih, ieu jeung naon? Sia hayang ngopi. Kudu meunang eta kopi sabungkus jeung sampur amil 2 bungkus. Deh, awas sia teu Eta kumaha meunang. carana? Teu nyahoan carana kumaha? Ji, kudu meunang eta duit segitu kudu meunang rokok jeung kopi. Nyaho ku aing sia teu meunang gebugan sia. Sia bae nu meuli coba. Cenah sia hayang ngopi ongkoh. Geus berangkat itu, berangkat, berangkat lah. Embung aing sia bae lah. Ih, dioyok ke empang sekali ya. Oh, geus aing berangkat. Oh, geura Lamun berangkat teu itu. meunang hajeun ho. Kudu sama. Kudu eta mah aing mah maksa. Siapa nah hayang ngopi tadi ke diri ge? Ngopi yang di imah sorangan. Ih, siapa tuh? Tuh iya ka aing. Sia kadang ngajak ngopi ongkoh ka aing ka dieu. Oh, geus aing berangkat lah. Oh, itu geura. Atuh enak meuli. Bapak si Ucup, bego-bego teuing. Woi, Badem bas ya. Naon? Urang mending gua di gardu bae nungguan si Ucup mah. Di dieu urang kebal ya. Di gardu mah urang bisa main-main game gitu. Ayo, urang main Mobile Legend. Yo man. Let's go. Let's go. Udah, geus mah kuari keur musim kolorna. Aju kabogoh aing teu ulin-ulin deui. Sekali ulin ngajakan putus. Brengsek meureun. Ai sia mah nu kos kitu sih di pikiran. Geus ah, mana urang nyaran trio kampret bae. Oh sih. Naonnya aing mikiran kos itu. Ayolah dan trio kampret. Wah. Kenapa hitam kabur? Winong, biasanya trio kampret di dieu, tapi kok eueuh nya? Oh, berarti mun eueuh di dieu di markas ye. Oh gih, ini urang tehan. Si Ucup kumaha teh nya kebelatnya? Nyaho ka mana meureun tah budak? Marangel meuli kopi jeung rokokan ge. Sia si ku berat-berat teuing ya, coba berat rasanya. Awak aing berat ya sumpah. Aduh, goblok. Uy. Lah tadi kita beli kopi ongkoh. Pel aing bantu nih nya. Pas ka ditu areueuh budak Aing kemana? Aing dua nama Orang sia di dieu budak. Aing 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 mah ka ditu be. Oh iya, keur ngegiring-giring. Woi, sia. Lucu Aing kita beli kopi ongkoh. Siap, siap. Sia da geuring bae. Sia kita beli kopi ongkoh aing bego. Salau. Diuk di nya tah. Geura diuk diuk diuk. Tah kopina tah sia. Aing keur bapak sia mah. Aing Fokus keur ya, main. aing keur main. Mun kagak aing kemain, tanggung. Leh bisa entus ya. Macem dua. Mau. Mabar mau si jeung aing hayu mabar. Bung lah aing teu mau apa? Bego-bego aja lain mau apa? Bung cenah ge nu. Sia ulah ngagaya ke situ. Udah abah sia teh aing make pani meureunnan. Sia. Wah aing sia digesek sia, auto gesek, gesek. Sia geus pemain IKB sia. Geus Nyaho, pokona mah geus mantep. Teh nyaho gesek-gesek faktori sia. Nyaho aing mah cocok main. Pel pel bantuan ya aing keur ngewar ih. Ih, cita keudeuh aing keur musim minion. Ih, sia mah make teng si ngabersihan minion bae aing mah aneh ja. Kor ieu jagaan. Keudeuh ya keudeuh. Atuh mandiri lah. Tuh paep eh sia lain. Sia bisa na make naon sih? Aing bakal tolong bisa belakang mah. Make tank butek. Sia nang ngelag yo. Kor butek. Geus lah aing pusing main jeung sia lah. Nyaho sia mendingan ngopi jeung aing di dieu naon main game. Atuh daripada aing nyubar bete doang tadi nama main game ge. Sia kan mau HP naon. Embung Oh, aing. mabar jeung aing sia mah. Oh, apa yang lobet? Sia, kan kita kita beli kopi jeung rokok. Rokokna mana? Ayo, rokokna pohoan aing. Kurang duitna ge. Di cek aing kudu eta duit sekitu kudu menang rokok jeung kopi. Tuh kumaha tuh? Di kopi nyina kira ya. Tadi. Coba yang asan. Wih, rasa naon sih? Asa dia bego. Iya rasa kopi lah cek Asan sia. Kopi situ. Wih, mantep bego. Iya mantep kopi bego. Mantep ge hento. Lah si Ucian abe kok situ. Enggak lah sia ulah ribut wae, beuteung aing lapar yeuh. Nyangan tukang anu bubur ke aya mah. Ngau tukang dagang lewat di. Gedeng meureun datang. Biasana sok datang manehna. Pusing hati ya teu boga duit. Berangkat dagang heula lah, sisuganan be. Cenah sia lapar beuteung. Oh, aing lapar yuk. Cucup, Aing lapar. aja meuli berapa ya? Tilu lah, cenah mah tilu wah. Ngau, aku beli dua. Daek dua. Aing jadi ucup doang, sia mah ulah. Leukeun. Sia mah, aing ge sarua lapareun. Sia hayang daek bubur, meuli sia. Ya, sia nek make bubur apa kacang nabe apa yang kerupukna? Kacang na bae mah. Cucup, Aing kerupukna bae. Kerupukna bae. Oh. Cing dahar naon tuh cenah lapar bego. Doi. Kurang ala lagi apa mang bubur. Oh, ayo tuh Terus berangkat itu sia. Ayo berangkatnya. Tunggu aja di dia. Oh, berangkat, berangkat. Mang, beli. Nah, campur toh. Beli kerupuk nabe nya kacangna. Sia hirup ngirit-ngirit teuing budak. Eh, mang geus bobo omong. Diarkeun bae tilu mangkok. Eweuh. Oh, aya. Kayak kedang aing ngajen heula tuh. Mang, urang ditu tuh, di Garunya. Garu mana? Bari itu. Oh, oh. Nyaho meureun. Nyaho, nyaho. Surang tungguan di dinya. Oh, geus dagoan di ditu. 2 menit. Siap, siap. Asa bubur aing teu awa yeuh. Dahar dahar bubur. Nah, pesenannya sesuai masing-masing ya. Nah, nikmati. Buset, aing teu kuat jasa, lapar yeuh. Oi. Ya soalnya gitu. Dog. Naon sih aing lapar yeuh gedung. Eh, bisa dilihat hilangnya bego. Dilihat kecup, buka sia. Ini aing mah teu. Aing aing gitu. Aya anu aing mah bego. Itu bener ya. Oh, si aing mah ayaan. Tuh. Ih, yeuh. Sia mah ih teu nyaho aing sakieu ngeunah ngabubur. Iya, tukang bubur ngalunjak sih ka aing. Punya aing diberek mangkok jeung sendok. Wow. Eta mah. Eta be siana. Tadi pencet tuh misalnya Nama naon. bego. Pan aing teh. Aing teh mesen pang kerupuk yang kacangna. Itu diberek kacang tuh merek kerupuk. Aja mah teu mentah meureun. Ih, torek meureun tuh tukang. Sama gede dosana ieu. Tadi jadi kandong ku aing berat jasa. Oh, sia. Kuari kerupuk kawan. Misalkan sama mangkok dak sia. Wih, aing kayak lagi doang we. Aing akan angin nih mah. Kan mangkok bego. Eh, kuari anterkeun dia yo. Ke ditu tuh. Nah. Ayolah aing mah jam geus seubeut ieu. Sia seubeut aing ngakan angin. Geus ayo ayo ayo. Geus ceurik tuh. Nyaho ih kotak leutik bewek bae ulina. Aing meuli berek mangkok doang. Angin lah sendal doang ge. Iya ya sendal leutik teuing. Bang, Woi, naon Gede, enan gede, ya, gede. enan, enan. Urang teh mesen lain. Ah, yuk. Mang, urang meuli kerupuk jeung kacang. Eta sesuai pesanan meureun. Urang mah tuh eueuh di naon atuh. Lah, Deuleu sia. tuh bersih. Alasan bae ngomong geus dihakan ku sia. Deuleu teh ngem kolotor main mah. Sih dek ngajak ribut kayak mere mangkok jeung sendok doang. Iya, atuh eta tadi ku geus diisian, pirakuna eueuhan. Eueuh puguhan tuh. Tuh. Atuh eueuh jak ku sia geus dibadog tadi. Lain masalah di badog kitu. Aing meulin tadi mang kerupuk jeung kacang amun matakan raga. Atuh kebohi ngeber meren. Si mau kumaha kitu mang. Enggeus, enggeus, salah ribut bae nek mayar duaan tah jeung Ucup. Ber, ber, Tah Mang tah, duitna. Weh, naon ieu pan 2000? Aing tadi meulina ge kacang jeung kerupuk doang. Nyaho. Boga aing mah eueuhan deui. Oh, geus lah ku pasar area bae. Mabur, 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 mabur. Lu jaga eta budak anu kolot. Pelajaran tata krama kitu nya ku indung bapana. Geus lah aing berangkat deui lah. Sugan be ulah kapanggih eta budak deui. Sing. Nang, lain. Mang manggih budak si trio kampret teu? Oh, budak tiluan tadi. Ho Mang, ho eta. Oh, di ditu tuh. Kalunjak eta budak untuk sagawean aing tadi. Oh. Pala tuh Mang nuhun. Si aing pajar aing mareule gitu. Nanyakeun trio kampret doang. Tah, trio kampret orang aya di dieu. Geus naon sia neangan aing tiluan. Aing galau dah. Aing keur putus cinta. Oh, geus diuk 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 diuk. Tadi beda ya Allah. Ah, Tanya ka sia, emang cowoknya sekeren kumaha sih? Kuat sia galau kos kieu. Coba sebutkeun ciri-cirina. Geus mah leutik, hideung, hirup deui. Pan sia bisa buka kanu ka situ sih. Teu nyaho aing pan cinta mah buta. Wow. Nong. Tungguannya di dia. Dengan mana sia? Geus tungguan be di dia. Kan baik di ke dia. Oh, trio kampret mah loba urusan. Oh, tungguan be dinya. Penting, tungguan. Duh. Doronan cendong jogging ya. Jogging dan lah sugan memang di cewek lah. Angkatan lah. 1 2 1 2 1 2 1 2. Wih, buah-buahnya itu tuh anu ku si Nong dimaksud dianya. Oh, rasaan mah. Eta soalnya guru Itunya ceking Aduh, orang aja kali. hideung di. Oh. Tah, begitunya. kan situnya. Ayo cangkeun lah. Ayo ayo. Gede lah, gede, gede, tungguan. Pak, itu tukang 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 tukang. Jatila, jatila. Oi, oi, oi. Dianya. Saya tadi Dianya tadi anu ngetakeun babaturan aing, saya nyeri hatekeun babaturan aing. saha euy, aing teu nyaho. Bener sejang. Bener aing. Iyo ciri-ciri nang kos kieu. Kuru, Hidung, Hirup deh. Tapi aing lain lain aing teh jelemana. Satu. Bohong sia lah. Nyaho aing mah. Ngaku sia ngaku. Oh sia, mendingan daripada bonyok mending ngaku. Atuh aing dek ngaku kumaha tuh, ja aing teu mah. Cek aing dia gitalian di tengah lapangan. Nyaho teuing, aing sia digantung sia di gawang. We aing teu we. Winong, ieu lain banget nak anu dimaksud ku sia tadi. Coba aing dulu beungeutna. Tah, tah, tah. Lain tolol. Weh, dah, urang salahan. Bener ya. Guys, makasih yang sudah nonton video kami. Dan jangan lupa untuk di like, comment, and subscribe. Ayo.